Dunia geus paciweung, bencana datang ngeureyeung, nu maksiat beuki macet, nu ibadah beuki eueuh. Alam dunia beuki keung, loba jalma nu malaweung, nu doraka beuki anteng, kana ibadah teu mayeng. Alam dunia beuki ruksak, nu doraka pabalatak, pamarentah geus teu mihak, ka umat Islam geus nincak. Alam dunia geus pakewuh, ku bencana angin puyuh, loba tangkal anu rubuh, katut imah gera runtuh.